nafasku, hitam putih di hidupku, jalan di takdirku. Tiada satu tersembunyi, tiada satu yang terlupa. Segala apa yang terjadi, engkaulah saksinya. Siti, bade ka mana? Kumaha Jaka? Abi bade ka imah, bade ngalongok pun rama. Tos sabar halami ngolah sawah. Ngantosan asa, sekedap deui mulang. Kela atuh, cuang ngobrol heula sekedap. Tidak sarung. Ayo, enggal. Ayo cuang di dieu. Tuh kan di dieu mah enakeun, aya sawah, aya kebon. Jadi enakeun di dieu. Kumaha Siti damang? Alhamdulillah damang. Ngan ayeuna mah nuju rada capek, soalna seueur pidamuleun. Kunaon atuh jiga seueur pikiran? Aya kabar ti Bapak. Jaka, kuring teh dititah cicing di kota. Kawin jeung lalaki anu geus disiapkeun ku Bapak. Kuring ge teu nyangka bakal kieu. Siti, eta mah teu adil. Ayeuna mah milih kumaha Siti anu matak bagja cik Siti. Siti, nah tadi anggap kalau ti bapak teh. Orang apalnya bahwa si Jaka teh sawana lega, loba duitna. Tapi dia teh bisa ngajamin kehidupan nu bener kanggo anjeun. Pokokna mah bapak teh setuju. Bapak, kuring sadar maksud Bapak, tapi hati kuring nyarioskeun hal sejen. Hati kuring teu bisa dibohongan. Jaka, Ayo naon? Abi rek ngadamel keputusan. Abdi bade milih anjeun. Sanajan aya halangan ti keluarga, tapi cinta Abi teu bisa disumputkeun. Lamun anjeun yakin, kuring siap Siti ngajaga anjeun salilana. Dieu calik. Ieu ngarat heula. Nuhun Siti. Kurang siap babarengan jeung Siti. Siti, aya nu kudu disaurkeun, sasaung heula yuk. Siti, sabenerna mah aya nu kudu dicapkeun tentang hubungan ieu. Siti, manehnya. Guat maneh deui Jaka ada dasar. Maneh guat kalah ngadeukeutan anak urang. Guat balik. Maneh pokona mulah ngadeukeutan anak urang deui. Ya Allah, hirup teh perih-perih teuing. Ngameunangkeun Siti wae meuni hese. Apalin jodohna kitu. Erek ka mana wae Siti, rek sajauh kumaha. Siti pasti tetep aya dina hati Jaka.
Ingat ulin barang jeung Siti, sagala jeung Siti, kumaha wae jeung Siti. Hate ieu an bisa mikiran hungkul Siti. Kebahagiaan moal bisa datang 2 kali. Hampura Jaka, kuring ninggalkeun kampung ieu lain berarti kuring ninggalkeun anjeun. Anjeun bakal selalu aya dina hate kuring Jaka. Jaka, Oh, Siti, bumi tadi pali dieu. uhun Jaka di kota ayeuna mah. Ayeuna kuring geus boga perusahaan di kota. Oh iya nu dicaritakeun teh. Ieu mohon, ieu Siti. Siti, Siti, kela ayeuna kudu dijelaskeun, si salah paham. Ayo ka dieu. Aya anu kudu dijelaskeun, si salah paham. Ieu teh Nya abi ge terang, ieu pasangan Jaka kan? sanes. Sanes Siti, abi teh sepupuna Jaka. Ieu sepupu Jaka anu di kota ayeuna tinggal jeung Jaka. Insyaallah Siti, bulan payun Jaka sareng kulawargi bade karompok bade ngalamar. Sabab Siti teh pilihan Jaka hiji-hijina. Moal aya nu bisa ngagantikeun. Insyaallah. Mohon atuh Jaka, abi binga pisan ngadanguna, mangga diantos pami bade karorompok mah. Action. Pasti Siti bunga dipasi kejutan ieu. Siti, Jaka, ek naon anjeun ka dieu? aya nu kudu dijelaskeun. Mulai. Siti, kela entosan. Kela. Aya nu kudu dijelaskeun Siti.
batura. Naon deui Jaka? Aya nu kudu dijelaskeun Siti. Jaka, kamari anjeun teh geus ingkar. Janjina eka rorompok, tapi teu datang-datang. Ari teh nganter alo ka rumah sakit. Udur parah. Terus ayeuna kudu kumaha? Siti tinggal heula ka dieu. Siti intina mah sade hirup bebarengan jeung Jaka. Jaka, Jaka janji orang ninggalkan satu deui. Insyaallah.